Yo, jalankan jembatan anyar. Ya. Upload. Awas sini. Sini dong, eta. Hei, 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 hei. Patah gitu tuh. Mantap. Tuh. Ya mancing tanah nembak. Bandreng. Bandreng. Tuh, tuh, tuh. Tah, gede tak angot. Ya, jalan ke jembatan anyar ya. Menyeberang ke dia heula ya. Ayo kayu sah. Hah? Mana ieu kumaha? Enggak. Itu tali ya. Kayu mah hadang eta. Saaja. Bising aya nu ka ditu. Tah aya jembatan Sendengan. Jembatan itu na dibongkar. Jembatan darurat. Jembatan darurat motor mah ka dieu lah masih bisa nyebrang motor mah. Marabok ku telauk teh. Pangurugan. Mun aya ieu na mah pugu aduk teh. Mun aya ember mah. Bor kitu teh. Pada da di dia mah eueuh. Kudu ka imah aya di imah. Gitu. Kita lihat. Ku telauk mah marabok Pak Guru. Hah? Lauk na marabok. Oh, pantes heuh. Tuh, nyoting ngai kos di ieu. Teuing aya ta ieu teh manganggur kitu. Saing. Deportasan. Tuh, ini teng diobatan, teng itu. Bisa buat takut ya bung ku, ku cai ombak. Stop, ada. Hati-hati. Stop, kadi tak, kadi tu, hati-hati tapi. Okay, gentenan, gentenan. Gegentenan, gegentenan. Sok meni turun awen ieu mah. Heula, lah, lah, lah. Aduh. Sok, sok. Sok, sok maju, sok. Maju. Sok, sok. Heula. Sok, gas, gas, gas. Sok kuat nang. Oh, cepat, cepat, cepat. Kita mau naik yang mana banjur ah? Yo, penuh, banjur, penuh. Yo, oh, banyak nak jalan narik dibangun.